Menggerebu-rebu petugas KPPS anu reaktif di 7 kabupaten turta kota di anu nyorang pilkada di Jawa Barat, ngabalukarkeun Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meredih pihak panitia nyorang elektronik rekapitulasi atau irekap. Petugas KPPS anu reaktif G kudu langsung diganti, serta masyarakat diperdih tuhu ngalarapkeun 3M sangkan COVID-19 henteu sumebar di tempat nyoblos. Nalika diwawancara satu tas rapat Komite Kebijakan Penanganan COVID-19 serta Pemulihan Ekonomi Daerah Provinsi Jawa Barat, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngebrehkeun sawangan patali jeung iber ngeunaan mangrebu-rebu petugas KPPS anu reaktif COVID-19. Eta Gubernur anu dilandih Emil netelakeun langsung digantina petugas anu reaktif COVID-19 nyindekeun antisipasi ti KPU Kawilang HD. Dirina ge mahing warga ngumpulila di tempat nyoblos, sarta meredih pihak KPU turta KPPS nyorang irekap. Samalah kadisiplinan warga lebah ngalarapkeun 3M nyaeta make masker, ngumbah leungeun make sabun turta ngajaga jarak kudu salawasna dipaju. Idealnya semua yang akan menjadi disampaikan kapasitas dan kemungkinan. Maka yang kita lakukan adalah pemeriksaan terhadap tugas. Ya. Kemudian yang kedua, jangan lama-lama melakukan proses di DPS. Yang ketiga, jawaban sudah saya perintahkan melakukan irekap perlu manual. Dumasar kana rapid test anu dilakonan ka petugas KPPS sawatara waktu katompernakeun, horeng mangrebu-rebu petugas KPPS reaktif COVID-19 anu 1.500 diantarana mangrupa petugas KPPS di Kabupaten Bandung. Kukituna Ridwan Kamil miharep petugas sarta sakumna pihak salawasna tuhu kana aturan protokol kasehatan. Dirina nandeskeun Jawa Barat kudu ngabuktikeun pilkada bisa sukses tan ngunyangkeun kasus COVID-19. Budi Hartati, Bandung TV.